Sineng nang ngadeg ka payun bageur. Sok papayun payun ta bari dieu. Nah. Sok ka dieu sedik. Nah, di dieu tah. Wa di tengah. Wargi sadaya, ari bantayan teh nyaeta marupakeun hiji papatah kangge kadua mempelai. Mung ngangge alat peraga. Aya alatna teh aya lilin, aya endog, aya kendi, aya korek api sadayana papatah kangge kadua mempelai. Nah, sok canda ka dieu bageur. Nah, canda. Durira. Nah. Dipirikan. Tah ayeuna ieu naon? Lilin. Ai ka pungkur mah sanes lilin gitu ya. Ka pungkur mah teh sadayana teh ku harupat. Terap. Wah, apa budak ayeuna mah harupatnya? Ai harupat teh nyaeta nyere kawung. Nyere kawung mah lamun dipotongkeun teh sok potong sakaligus. Tadi sebutan getas harupateun. Jepang ieu mah. Potongkeun lajeng aungkeun sipat getas. Nah, si Neng si aja penglilin. Orang si Neng nyepeng korek api. Orang saksi. Nah, upacara. Ayeuna lilinnya ditongkengkeun. Neng disebut lilinnya. Tak nah, gitu nu ngajirna da lempeng ah. Nah, nah. Ya. Sok tonggengkeun ah, terus ngeclak nembe culagetkeun. Ya can ngeclak lah bareng cici. Tah, tah gitu tah. Can ngeclak akeun. Nah. Ya. Lain lila ngeclak nanya urang suka mandi mah. Ya tos ah. Ya. Cepeng kudua ah. Dua panangan ah cepeng. Tah. Ayeuna teh lilin teh aya naonan ah? Aya seuneuan nya. Aya seuneu teh perlambang amarah, amarah anu goreng. Ayeuna urang pageman ku duaan nya, ku si Ami wa si Neng ngarah. Amarah nu gorengna leungit ti si Aa nya. Ku ngitungan tepi ka tilu, pami tilu na meuli tilu sareng nya bageurna. Hiji. Dua. Upami dua teh persiapan monyong heula. Upami teu monyong moal aya anginan ya. Siap dua teh monyong ya. Siap. Hiji. Dua. Nah, upan pengantin pamonyong monyong geus. Tilu. Ya. Angin ka tresna. Ti si Aa ka si Neng. Ti si Neng ka si Aa. Sok beri geus ya. Tak ieu naon bageur? Kendi upami nyepeng kendi neng hoyong huluna hoyong ngagurayotna bade huluna bade ngagurayot hoyong huluna sok cepeng ya leuleuh ai kerewak tekan huluna hulu kendi nah cepeng dua panangan bager nah jeung nu ngagurayotna ge dicepengan a ayeuna lilina lebetkeun sok lebetkeun kana kendi nah sok sup angkat deh lebet kendei angkat deh si Neng ulah cicing wae digoyangkeun kendina si Aa kaluhur ka handapnya sok insyaallah bakal teu anu ngagulung tah duka sapre duka hordeng terus a sing dendel Neng nah kitu teh tos angkat a nah aing ngangkat tong gancang teh lalawunan habatos ka si Neng nya nah ya simpen ini bagai si cepang kita malingin ku si Aa nah asongkan ke si Neng song huluna Neng tabak huluna pak sete tabak hulu lilin kan kering kan eh lain jelas udah diemannya can basil basil sok enak potongkan kedua potongkan ya sok disambungkan di tiasa nah cek wakai ye papatah kange anjin bagai lilin sakil saya nah kami terus pegang biasa nyambung deh itu rumah tangga anjin ulah pegat kawas lilin di tengah jalannya bager anjin masih ngeruntut raut sauyunan cekolo tema kacai sing jadi salewi kadarat sing jadi salokan sok aina buang ke tukang a sok dua ken pegat ken satu tiga pegat ken delay sok lah kuserangan buang ke tukang neng buang itu a pilihan mana hati seorang sok kabulangkan ke tukang lu alungkan lu ya puas tadi ngang penari sok aina sini
jongkok, jongkok neng. Sampean anu katuhu kapayunkeun. Tos nah, katuhu nah. Kapayunkeun nah. Neng, sapatuna dibuka bageur. Nah, tuluy. Astagfirullahaladzim. Lain urang suka mandi gede-gede tinung sukunanya. Cenah teu kolot anu gede tinung sukuna teh geus teu salah, moal teh gede. Gede milih kritikina, sok dibuka sapatuna bageur. Ayeuna urang ngeupeuskeun rok. Ai kapungkur mah yeuh rok teh tara dibungkus. Matake sepuh kapungkur mah kaduh putra teh aya 12 kitu. Kumaha kitu dibungkus? Ayeuna mah dibungkus kana kecakan. Lebet kana keluarga berencana. Rumah tangga biasa direncanakeun kaduh putra sebagainya. Ya. Mem, nah, munu sakedik a. Tah. Sok adekeun ka dieu. Adekeun sampeanana ka dieu. Lutut si A'a dicepeng. Nah, dua panangan bagus. A'a kening sini dicepeng. Keningnya. Nah. Ini lempeng kan A. Nah. Kekuah dia tangan. Pamitos tilu. Tijak lalawunan untuk tarik tinya. Nah. Sok hiji. Dua. Tilu. Nah, tok. Nah. Cici ngelah. Cici ngelah. Upami tilas nih, pan itu bucra bacre gitu diwasuh bager, sok ngawasuh nawa-nawa. Iya, apan ayu urutnya ulah kaos padanu, ayu urut mah pada rumah tadi lap-lap acan, sok dibasuh, gitu. Diajar apik, gitu, sok kita sak, dah gitu, dah diajar apik bisa ayah ucing, gitu pan ayah ucing hanyir, ayah ucing jadi gegel ucing darinya, dah sok kelas dilap bager. Tawakan dilebetkeun ah, dilap heula. Tah, dilap tong kawas wadanu. Aye wadanu mah tara ku tisu dilapna teh. Sok ku hordeng we, ku taplak meja we dilapna teh. Tos cicing bageur. Hawatos aa, si Neng tos didamelkeun. Sok ayeuna si Ana jongko. Jongko. Pinggang si Neng dicepeng pinggangna. Teras angkat lalawunan, sok angkat lalawunan. Nanging nak ning nanging nah. Da kitu aye keur pangantin mah pan sok hayang oge diogo kitu nya. Da nyarios ge sok cacadelan. Nah di panggung nih kata. Ni istuning. Ta ayeuna urang meupeuskeun kendi. Ta ieu teh naon bageur? Kendi. Ieu naon kendi? Ah? Kendi sok cepeng heuh ceuk wae kendi kitu. Cepeng kuduaan. Iya kendi teh aya cayan. Cayana teh api-api candak di Sukamandi. Urang hijikeun jeung cai di dieu. Ngaras ya bisa pindah cai, pindah tampian, beradaptasi ceuk budak ayeuna mah. Lamun ceuk basa Inggrisna mah lolondokan gitu nya. Ngaras urang dieu kerja bakti, ikut kerja bakti, tah eta beradaptasi nya bagus. Sok ayeuna urang peupeuskeun ka ditu. Awas ning ka ditunya. Ieu urang meupeuskeun kendi nya. Kuwa diitungan nya. Ya latihan heulanya bagan. Hiji kaluhur dua ahanap tilu di tengah goyang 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 gecek cek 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 cek. Astagfirullahaladzim. Pangantin gede-gede tingtan agakna. Wah sampai kaseret. Cek wage latihan heula ieu mangke masuk keduaan karnya ke alungkeun ka ditu nya. Nah, diitungan di kua sok. Hiji kaluhur dua kahandap tilu di tengah goyang-goyang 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 goyang. Gejretkeun. Yo. Aloh aloh. Hulu nama meni ancur. Sok coba canak ngagur ayot naneng. Wile. Lain panganten. Wadanu. Tinggal ngagur ayot na. Buku. Ombo. Biasanya mah ngagur ayot. Ngagur ayot na main wahulu nama ni ancur. Nah, iya neng. Cepeng kusi neng. Nah, pepejeh tiwa iya. Ngagur ayot iya. Dibungkus kulawon bodas.
tilu bulan ya disimpen handapeun bantal. Engke si Aa upami teu aya, si Neng kangen ka si Aa, tinggal cepeng ngin ngogerayot ieu saruakeun nya ngogerayot si Aa gede mana. Lah ieu ngogerayot sok aya nama yeun ka ditu. Sok aya urang deklarasi. Dijembelan wa. Hah? Dijembelan. Heeh, keuy. Aya turutan wa nya bageur nya. Angkat kalur ieu. Nah. Ayeuna sareng satrasna Neng mah tos gaduh cocokan ngagurayot eta mah ngagurayot ke Neng lu kan kendi eta lain naon ya ampun teh tos abuang nya lain mun si eleun resep teh nya ka ngagurayot tos abuang tos alhamdulillah bagi sadaya acara demi acara pantes rengse dikawit mapak diteraskeun ka nu sareng tampi diteraskeun deui kana huap bagian huap pinggung sawer sungkem parantos rengse ku kituna mangga kangge ka keluargana kangge foto bersama kitu nya mun diaturanan ka juru kamera kangge ngabadikeun nya ieu foto bersama.